Leuwih salaki mah duit sakit wah kana naon cenah eta jeung 2000-an sagala. Geus kali rugi 2000-an oge. Balanja mah kana naon duit sakit. Sakit geus naraek sagala naraek dahar jeung naon 200.000. Wah duit pas-pasan wae sapoe 200.000 sapoe 200.000 mah kana naon cenah aduh dah orang sana mahi gitu mah aduh dah asal salah teh iya dia teh cicing pisan aduk-adukan wae geus barelat sebareunaheun lah kesayang gerabol cek dokter saminggu deui cenah tuh dilapisan ini geus sabar sebareurat nakarak salah nyanggigir salah aduh saeuseut moal masak eta we keluar dahar di luar beuteung sorangan ieu kitu lagi si akang mah duit lagi ke magrib moal ka balik wayah ieu kudu digawe teu digawe mah menang duit makan kaperluan sabab poe nama teu maya saeutik ka dapur heula sugan eta gel tah heueuh lapar geuning sugan aya keneh sakamari berat kayaknya nggak ada habis-habis nggak ada yang makan di rumah cuma aku sendiri berasnya nggak habis-habis kelamaan bau tuh beras halo Waalaikumsalam iya mak oh sarua wae mah sarua neng ketemu kana naon di dieu teu buka beas-beas acan tuh komo duit teuing si akang tuh usaha-usaha sarua wae mah berobat abah berobat di wae eta mah bangek meureun kuon deh tuh baroga boro-boro duit di mana nyanehangan ya kata tangga heula neng teu buka duit pisan teu buka beas-beas acan mah tapi oge atuin henteu teu buka pisan ari tibang bangek mah nya geus we atuh cicing tong sagala ka dokter da eta mah abah mah bangek geus kolot meureun mak eungap deui teuing da neng boga duit sarua neng ge isa ieu samingguan deui cara kelahiran can boga duit nya ka duit atuh sabodo bukan ringan karena mereka bakolot teh stuming asatan kedahan kumbaheun tadi meureun si akal sarapan ieu teh tak naon kumbah sorangan sama teh kurang hidang kudu ngarakeun pamajikan keur gede beuteung geus badurat beuteung
Kosong pada yang celana gitu. Lanak ini tidak boleh konten nanti lain kan. Halo ma, nanti wae bapak mau ke rumah sakit. Sabodo cek neng tuh bukan duit, neng tuh bukan beres-beres aja boro-boro ke rumah sakit. Emak kenal lihat. Aduh, dirawat KB. Bodoh apa yang dibecaan yang bukan beca perak-perak acan 200.000 tapi piraku mah tuh bukan 200.000 acan. Hari emak unggal poe mulu menang naon atuh. Nya mulu mah atuh geula. Neng teu buka duit. Neng teu buka duit pisan. Bencak bejeng diberekeun kain lu anu bengek mah mending kami pake midaing barang rahat.